بسم الله الرحمن الرحيم فقال من كان عدو من كان يريوس مصنف المياه أري بيران بيران جاي Miahun teh eta asal tina miwahun asal nama almiwahu tuluy tukerken wawuna kana iya elat nate liwuku iha ba'da kasrin artina karena tumi ba'na iya naon wawu dina sabada kasrah pan wau teh harap naon elat harap anu gering nya nu gering mah kudu deket jeung dulur lain pajauh-jauh ari iya mah lain dulur naon ari kasrah mah lain dulur wau itu dulur kasrah mah naon iya matak tukerkeun si wawuna kana iya jadi miyahun seperti siwamun jadi siamun saum almiyahu ari pirang-pirang cai lati ajuju anuna aya sihu tegas nasah naon atatiru gawe susuci biha kalawan alati miah teh eta sabu miahin aya tujuh pirang-pirang cai cai anu tiasa dianggo susuci anu sah nyucikeun ku eta cai anu sah dianggo susuci tiasa nyucikeun eta seueurna aya tujuh cai ngetang kabiasaan umum na kaseseueuran di setiap daerah di setiap daerah umumna nu tujuh ieu aya upami ngetang cai anu tiasa dianggo susuci malangkung ti sabaraha langkung ti tujuh nya langkung ti tujuh artina susuci ku salianti anu tujuh ye eta tetiasa temen temenang tekengeng salianti anu tujuh ye dianggo naon dianggo susuci maksudna tekengeng teh teu bisa nyucikeun nya tetiasa dianggo susuci nu tujuh ieu teh kabagi kana dua bagian. Kahiji cai anu turun ti langit. Kadua cai anu nyumber di bumi. Ma usamai tegesna kahiji cai langit. Ain nazili tegesna cai anu tumurun minha di langit. Wahua sareng ari iye ma usama eta almatoru cai hujan. Hiji cai hujan.
Saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalna minas samai ma'a tahura. Wallahu alam bil murad. Wa anzalna sareng tos ngalungsurkeun kami minas samai ti langit ma'an kana cai tahuron anu nyuci nyucikeun. Maksudna di langit teh ti luhur nya dina mega da sama menurut lugot teh ismun lima awak perkara ngaran kana perkawis anu di mana anu aya di luhur. Wa ma'ul bahri sareng kadua cai sagara cai lautan cai laut ail milhi tegesna cai asin cai asin. Cai laut, cai maun, maun nahar, maena, maul bahar, bahri, maul bahar. Wa maun nahri sareng katilu cai bangawan, cai nah, wahangan. Ail huluwi tegesna anu tawar. Cai anu naon ngalir di wahangan. Ya. Ail maul hari bin nahar. Cai wahangan teh cai anu ngalir di wahangan susukan. Ieu teh ngurung kana cai Nil cai wahangan Furat jeung sajang saya bangsana. Ari Nil mah Furat ta asalna teh ti surga. Asalna teh ti surga. Jadi aya cai anu ti surga ka bumi nyata cai Nil Furat. Wa ma'ul bi'ri sareng ka opat cai sumur. Wa ma'ul aini sareng kalima cai liang cai. Wa ma'ul salji sareng kagenep cai ibun. Wa ma'ul barodi sareng katujuh cai hujan buah.
wa yajtami'u wa yajma'u sareng kumpul naon hadhihi sab'atu ye cai anu tujuh wa yujmi'u ngumpulkeun wa yujmi'u sareng ngumpulkeun hadhihi sab'ata kana ye cai anu tujuh naon kaluka ucapan anjeun manazala minas sama'i au naba'a minal ardi ma kana cai nazala anu turun ieu ma minas sama'i ti langit au naba'a atawa nyumber ieu ma minal ardi ti bumi. Jadi cai anu tujuh ieu teh kabagi kana dua bagian. Aya cai anu manazala minas sama, cai anu turun ti luhur di langit dina mega aunabaha minal arti kadua cai anu nyumber di mana di bumi nutujuh ieu teh cai anu turun di langit seueurna aya tilu rupa cai kahiji almator cai hujan bahasa ajengan musanib mah ma'us sama kadua ma'us salji cai ibun katilu ma'ul barod cai hujan buah au naba'a minal ardi atawa nyumber di mana di bumi kadua na seueurna teh aya opat warna cai aya opat rupa cai kahiji ma'ul bahri cai lautan cai laut kadua ma'un nahri cai wahangan katilu ma'ul bi'ri cai sumur kaopat ma'ul aini cai liang cai ala ayi sifatin netepan kana naon wae sifat kana anu aya ieu sifat min asdil holqati tina asal kajadianana sumamiyahu tuluy ari pirang-pirang cai eta tan kosimu narima kabagi ieu miah ala arba'ati aqsamin kana opat pirang-pirang bagian aduha ari anu kahijina tina arba eta tohirun cai anu suci binapsi dina datiahna ieu mau wa mutahhirun tur anu nyucikeun digeri kana lianti mau goeru makruhin anu henteu makruh goeru makruhin anu lianti anu dimakruhkeun naon istiqmaluhu makena ieu mahu wa huwa sareng ari ieu tahir mutahhir eta al-ma'ul mutlaku cai anu diuculkeun an qaidin dina kaid lajimin anu tetep wala yadur mangkan terjadi bahaya naun al qaidu kaid al mufaku anu dipecatkeun
kama ilbi'ri saperti cai sumur pikanihi dina ayana ieu mah eta mutlakon cai mutlak. Cai nu tujuh eta kabagi deui kana opat bagian. Cai nu biasa, nu tiasa, nu sah, nu osok dianggo susuci teh. Nu tujuh bagian teh kahiji cai anu suci tur nyucikeun bari henteu makruh dinaona dianggona. Cai anu suci datiahna tiasa nyucikeun kanu sanes bari henteu makruh dipake dipakena, nyaeta cai anu mutlak anu bersih an kaidin lajimin tina kaid anu tetep tina kaid nu teu bisa lesot. Cai nu teu dikaidan ku naon-naon ku kaid nu teu bisa lesot. Teu dikaidan ku susu, teu dikaidan ku kopi, ku sayur nya. Cai anu mutlak tanpa naon kaid anu teu bisa lesot, kaid nu teu bisa pecat, ari kaid anu sementara mah teu naon-naon. Jadi sementara teh pedah wadahna, pedah tempatna dikaidan ku tempat, cai botol, cai gelas, cai sumur, eta mah da kaidna tetep teu lazim, bisa pecat, bisa lesot, sementara nya sote dikaidan ku botol, ku sumur, ku ember, ku gelas, pedah tempatna di dinya. Kaidan ku tempat nya. Sementara disebut cai gelas teh pedah we dina gelas, dikana botolkeun menjadi cai botol. Disebut cai botol teh pedah we dina botol. Da dikana emerkeun menjadi cai emer. Nya disebut cai emer teh pedah dina emer. Di kana sumur kan marobah jadi cai naon sumur, eta mah teu naon-naon. Jadi eta we pelenggeran ciri cai mutlak teh nya eta cai anu teu anu rubuh robah ngaranna ku rubuh robah naonana tempatna wadahna itu. Eta cai naon mutlak, ya cai anu mukoyad, cai anu suci datiah nama tapi teu tiasa dianggo susu susuci. Bagian cai anu katilu tangke, bagian cai anu katilu ciri nate cai anu teu tiasa dianggo susuci mah cai mukoyad dea, cai nu dikaidan ku kaid anu lajim nu teu bisa lesot. Eta teu rubuh robah ngaranna. Sok sanajan rubuh robah naonana tempatna wadahna seperti cai kopi kana botolkeun si kopi, kana gelaskeun si kopi, dibahekeun si kopi. Di kana sumurkeun anger we kana naon ge tetep si kopi. Ka eta mah cai anu teu tiasa dianggo nyucikeun, cai anu tohir anu suci datiahna tapi teu tiasa nyucikeun ka anu sanes.
tetiasa dianggo naon susut susuci. Ya, bagian cai nu kasabaraha hiji nu kedah dianggo ku urang, urang nganggo wudu, nganggo adus jeung bangsana saena mah kedahna sakedahna ku cai nu nomor hiji ieu kuduna ku cai nu nomor hiji ieu tong ku cai anu sanes nya. Utama nama dina wudu naon adus dina susu susuci cai anu suci datiahna bari tiasa nyucikeun ka anu sanes bari teu makruh dinaona dianggo dianggona salasawios nu tujuh tadi salasawios nu tujuh tadi teu acan robah kacampuran ku benda naon suci teu acan robah ku najis nya lamun loba teu acan katibaan ku najis lamun saeutik marek robah atawa henteu jadi muta najis. Oke, dina wadahanana lain dina wadah nu biasa dipalu. Wadahna teh lain dina besi kasinaran ku terik matahari bari di daerah anu panas. Sanes cai anu kitu bade cai hujan, cai ibun, cai laut, cai sumur. Cai naon wae nu tujuh tadi cai anu masih murni leres cai anu masih murni sanes tilas nganggo dianggo wudu atanapi dianggo naon susut susuci itu teu kacampuran ku naon-naon teu robah. Wudu teh kedah ku eta ku cai anu murni. Wasani tohirun mutohirun.